baju loreng di mon Bapak Untung. Laguna teh kangge tilu besar anu ti Lamamuk ti Karawang. Laguna. Laguna teh bayu-bayu. Bayu-bayu ujung sumping kangge dunungan pun sepuh. Pangaresa Bapak Bram CH salaku ketua umum Laskar NKRI Subang. Hanya salaku ketua umum di Kabupaten Subang, NKRI Subang, aya dudungan. Perung Laguna bayu-bayu. Bapak Lurah Haji Entum anu ti Lamamuk ti Karawang. Ayo. Bangsa Bapak Lurah Haji Entuk Lamamuk ti Karawang. Lagi bersa orang kudu yakin pasti. Orang gusti. Bapak Lurah Haji Entuk Lamamuk ti Wadas Karawang. Lagi bersa orang menyebatin orang. Polis asana bakit bakit polis asana Lamamuk ti Wadas Karawang sering bos ucap RBM sering kumadi bos ucap RBM sering Haji Kasmita ayah Haji Kasmita bangkit bersama Bapak Wakil Kudus aku saya Bapak Wakil dari bangkit bersama sangakeun mah Bapak Lurah Haji Entuk Wadas Karawang silidang rusak etik bodoh jabar alang atuh Lamamuk ti Wadas Karawang diserangkan bos Ucok bos RWS wajar ayo Bapak Lurah Haji Entuk Lamamuk ti Wadas Karawang Sasana dari mana terus terus, ay, kau pun tak berani, apa yang
sasan. Ano ba? Abaw lang sasan. Tayo na. Hey, hey. Hey! Kapayo na payo na. Wala na ka. Adi. Wala na ka. Kumatay ka. Mene. Ay, ay, ay. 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 Yeah.